Wanian mah atek eh. Dia ngomong ka adina jeung si koclak cina. Waduh. Jeung si koclak, si Kacau Lain, atek eh. Nah, biaya ke Jakarta kan? Jakarta mana pun ah? Jakarta Barat. Barat. Kayak kalangan Jakarta pakai baju Persib. Aisyah yang ditegal ku Persib. Persija. Persib. Ulah bisi ditenggelan. Amun ah kocrak jadi kocrak. Amun Persib Persib kayaknya era cek Persib teh. Kenging. Ele. Mangga. Kamang eta nyebutkan si koclak aduh anjing. Eh Teri dikanya sama saya boleh gak cek Adian? Boleh. Tapi saya dari Palembang. Deh si Pana itu saya. Ngomong. Wae aduh aing. Wah tuh. Nah, bibi. Daripada kawin deui jeung cek Adian, saya biaya aja. Si anjing. Atuh Teh Eli nikah sareng Kak Atek memang Dian nyarekan. Oh, ambek ya. Nyarekan Adian ngambek anjing. Iya. Jasa lain guru eta mah deui siapa ambek. Jeung ku siapa anjing? Iya. Ke Jakarta ya? Iya. Pakai kereta api eksekutif. Pakai kereta api. Can pernah? Can pernah punah. Oh iya. Tapi entong nora engke lamun naik kereta api eksekutif teh sok nora Atek. Badan galelis ya. Galelis. Bahasa lagi bahasa Indonesia mana? Jakarta. Jakarta gitu lah. Lo gua. Mengerti Lo bahasa gua, lo Sunda. gitu ya. Lo udah makan belum? Nah, gitu. Nah, ajar heula ya. Nya diajar heula bahasa Indonesia. Lo mau ke Jakarta nggak? Ah, oke. Ta, eta bahasa Jakarta. Lo udah makan belum? Udah gitu loh. Kade. Stres ya? Lo gelo ya? Oh, dari Jakarta gua lo. Kayaknya. Lain, kade lamun di Jakarta ulah bahasa Sunda, bahasa Indonesia, Jakarta. Bahasa Jakarta. Bahasa Jakarta. Gue lo. Gue lo. Gelo. Ke Jakarta sih adek. Ngomong kan ke pacar aja. Ngomong, ngomong ke Shani. Nya. Lo udah makan belum? Makanya Pepe ya. Pepe Palembang. Masa makan pempek? Oh iya, saya juga buka pempek apa? Cuma Palembang. Dan cari ini Bundi suka makan siapa-siapa? Jadi kata teh Eli wae. Bundi kalau nikah sama Pak Haji boleh nggak? Boleh. Saja. Nah, bapak saya udah meninggal ya. Pandangan almarhum pandangannya ya. Bagaimana, sehat aja? Sehat. Sehat saja. Sehat. Ada berpuasa nggak? Puasa dong. Nggak tahu gitu loh. Ari mah teh. Ari Oh mah. iya. Acak-acak belum mandi ya? Kenapa Lo belum gelo ya? Lo udah makan belum? Belum. Belum juga sama. Aduh. Lo suka cacing ya? Lo gila ya? Eta bisa bahasa Kenapa Jakarta. goblok gitu apa anjing? Tuh, bahasa Jakarta. Jakarta. Oke, bahasa Jakarta. Ini urut udut nih, urut udut. Jawa. Soalnya Entong jadi Jawa, bahasa Jakarta, bahasa Jakarta. orang Adian suka makan apa? Bahasa Jakarta. Adian suka makan apa? Makan kangkung ya? Kok gendut gendut banget ya? Itu orangnya baik ya? Banyak duitnya ya. Orang kaya tuh. Orang kaya. Orang kaya Dian. Lancar. Sehat, anaknya cakep, baik suka nanya. Ah, baik juga. Lucu ya anaknya ya. Siga mah teh. Istrinya suka nanya. Itu bagus itu orangnya. Bagus. Kalau diam aja, Nora dong. Kade ulah Nora siga mah ate kayaknya Iya. Nora mah. Orang kenapa ke siapa? Atas. Istrinya Puna. Saya udah ngomong udah ke si Andi mau ke Jakarta ke Puna bulan puasa. Boleh aja, boleh. Silakan. Iya. Iya, udah. Tapi omat Oh, iya. mah. Nggak boleh bahasa Indonesia ya. Bukan bahasa Indonesia, nggak Bahasa boleh. Jakarta aja ya. Bahasa Jakarta Iya, iya. aja. Oke. Oke, siap. Lu gua. Lo lo gua gua. Tadi pocah gede kan deh. Lo lo lah ya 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 ya. Adenya ulah bahasa Sundanya, Ah, siap. bahasa Jakarta. Jakarta. Ngarah keren. Oh, lo friend dong. Ngarah keren lah Iya, ya, friend Bisa keren goblok. Mantap. Bisaan geuning eta bahasa Jakarta. Aja ajar goblok aing mah. Oh, diajar di mana? Lo lo udah mandi belum? Belum. Halo gila ya. Eta bisaan bahasa. Gampang tuh goblok orang Jakarta mah tuh, udah pernah ke Jakarta dulu aing ya. Wah, ya pantesan lancar. Mana Kosuaya, Kepri. Oh, pantesan lancar bahasa Ya Jakarta. dong. Lo lo udah mandi belum? Belum. Oh iya. Tapi Lo kayak orang kampung ya. Tapi Made Jakarta mah gampang atuh. Iya, lancar bahasa Jakarta nama. Oh iya iya. Ini Jakarta mana nih? Jakarta Barat. Jakarta Barat ya? Iya. Pakai apa ke sana? Pakai kapal. Pakai kapal kumaha sia anjing. Bener teuing diajar di mana bahasa ieu? Orang mah diajar gampang aja leutik ge. Oh iya. Ayo bahasa Jawa. Orang Jawa. Nah, nah tuh ari ari ieu nah ari ngonten bahasana Sunda wae. Lo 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 udah makan belum? Udah nah, makan apa? Makan cacing ya? Kok torek ya? Ayo Bejo ngapain ke Jakarta? Bejo kerja. Bekasi. Kerja. Oh ini cari cacing ya? Cari cacing. Kayak Tumila ya? Iya. Oh si Ikar ada kutu? Enggak tahu. Ah, kutunya kayak monyet ya. Si Ikar ada. Ada-ada aja. Ada-ada aja. Iya iya iya. Udah ngomong ke kita Mel, saya kita ke Jakarta. Tuh, nah aja di Sunda deui jadi kena teh campur. Kita campur, kita jadi Ini isi galon berapa ini isi galon? Berapa? 2000 aja. Kok murah? Berapa? 20 ya? Ini siapa ini? Mahal ini tuh. goceng ya? Ya. Oh, sama Goceng. banget ya. Lagi goceng. Nah, bahasana kan bahasa Jakarta. Ya begitu loh. Bahasa Jakarta apa gitu? Nah, 10.000. Mercong ini. Eta mah Jawa tuh. Cepat. Cepat. Kalau 2 juta berapa? 3 juta saja. Ini motor harganya berapa nih motor? Bisa, Tidak gampang. Kita ke Jakarta Barat aja, oke oke. Iya. Pakai baju acek kocrak. Iya. Geus geus ieu nanti geus nyampe ke Jakarta Mang Atek teh. Iya. Videona geus nyampe. Mayat Binani kok hitam aja belum mandi ya? Gak tahu. Ah, Atek. orangnya anaknya kaya, Oh. namanya si Pio. Oh, kaya. Yanti. Oh, kaya apa? Nggak tahu kayak kocrak kayak. Anaknya kaya tuh si Pio. Oh, kaya. Orang ini orang Bio Farma, kerja di Bio Farma, kok nggak pernah ngelongkok ibunya, kenapa? Kenapa? Kayaknya sakit sih ibunya nih. Oh. Edan. Edan aing. Ngomong goblok. Nengok sia. Nengok salah tuh. Masa manya bahasa Jakarta ngalongok. Nengok atuh matek. Di sini dia dia. Biasa. Ayo bakal latihan dulu lah. Latihan dulu lah. Latihan dulu lah. Sampai ke Jakarta. Iya lah goblok sia teh. Latih dulu bahasanya. Hup. Nah, latihan dulu lah. Jakarta mau ke siapa? Ke isinya Punaya. Iya. Jakarta Barat ya? Jakarta Pakai apa? Barat. Pakai apa? Pakai Damri. Jakarta Barat nih, Jakarta naon teh? Jakarta mah boys banget teh. Belajar Busway ya, busway ya Jakarta ya. Busway apa? Jakarta mah orang kaya dah, banyak duitnya Jakarta. Orang kaya. Iya, kok Binani kampungan banget ya? Belum mandi, dua mandinya 2 minggu sekali. Tapi mau hari mah geus bahasa Jakarta na. Kok Binani? Mana koreknya goblok? Kok Binani anaknya pernah kesini kenapa ya? Kurang tahu tuh Matek. Oh iya, Binani kan ini. Binani kan ini, Binani kan dari anaknya pernah kesini kenapa? Si Pionya kan pernah kesini. Oh. Lagi kayak mah sibuk kayak mah anaknya. Oh, sibuk. Oh iya, banyak duitnya. Kenapa gak pernah ngelongok? Tuh orangnya kayak ini kasihin ibunya. Ntar entah si Ade sama Ustaz Edi mau suruh ke ladang, Oh. Ke rumahnya Binani ke ini. Ini nih ke rumah Binani, ke rumah Binani sendiri lagi. Udah bulan udah lebaran. Oh, Pindah udah. lagi sini. Oh, mau pindah lagi. Udah selesai puasa. Lebaran. Iya. Ma Atek teh ieu video teh atos dugi ke Jakarta. Oh iya, kok Adi kerjanya di BCA? Nggak tahu. Orangnya gendut teuing itu orangnya. Oh. Namanya apa? Cacing. Cacing. Nah, itu Andi kan orangnya kasep. Kasep. Tapi kok bentuknya kayak si Apip ya? Kumaha? Oh, si Apip makanya apa? Apa? Cacing. Sama tuh kalau gitu. Oh, Tante Eli kenapa tiap hari ikut ke pakai mobil Andi sama si ini si Ipan? Si Ipan kalau pakai mobilnya kuletak kuliting aja. Kuletak kuliting mah deh. Lihat kiri kanan. Itu kan kalau sama Bitati, sama Binani. Oh, Binani kan penyakit gula. Dan tadi kalau makannya 2 kali tadi itu 2 minggu sekali. 2 minggu sekali. Kayak apa orang kampungan ya? Iya. Belum mandi. Kita ke Jakarta pakai apa? Pakai kereta. Dari stasiun Bandung aja bisa. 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 Subuh aja bisa. Iya, bisa. Jakarta. Pengen tahu saya orang isinya mertua si Yayan. Iya. Di Jakarta gitu. Mertua. Gitu loh. Wah, naik. Gitu. Pengen tahu itu. Pengen tahu mertuanya si Yayan yang dari Jakarta gitu. Pengen tahu gitu. Oh, ya, pengen gitu. tahu. Gua pengen tahu gua. Oh, pengen tahu gua. Bisa bahasa Jakarta. Aslina jagoan. Oh, belum kawin ya? Oh, cari mau nikah kenapa? Pak Haji. Oh iya, sama Pak Haji aja, sama iya. Kok Binani kocak saja ya? Mate kok kayak belum mandi Binani juga. Ceria saja. Kok bahasa Jakartanya lancar? Cuma ini enggak, saya ke sana bosan eh. Oh, bosan. Berasa sekali. Wah. Belum ada ikan, ikannya nggak ada. Kan aja. Kan bahasa Jakarta mah lu gua, Matek. Lo lo gua gua. Kenapa tiap hari kita ke Jakarta banyak-banyak pengen ini pakai ke ini ke apa? Ke Jakarta apa Jakarta? Jakarta Barat. Ke Sentul. Ke Sentul. Bogor ya Jakarta. Iya. Jakarta kan banyak ini situ Bogor, Jakarta. Deket, iya. Taman Mini Indonesia Indah tahu nggak? Tahu. Nggak sampai tahu Jakarta Taman Mini Indonesia. Iya, iya. Taman Mini Indonesia Indah. Nanti mampir ke Mang Penjol ya. Bekasi ya? Bukan. Jakarta Bekasi juga ya. Iya. Di Jakarta ya Ciroyom. Ah ya. Cicam Ciroyom. Cicam Ciroyom. Oh, ini si Dani istrinya baik ya? Baik. Itu bagus itu anak nanya. Bagus. Itu kalau diam aja kasih cengek aja. Atau bagus satu juga itu bagus. Kasih anaknya. Kalau dua kasih makan. Lolo dua buah anjing. Lo kalau makan tiap hari siapa makan apa? Paku. Boleh tua saja. Adian banyak uangnya kok bagus. Bagus. Bagus baik itu adiannya. Iya, orang kaya. Baik. Banyak duitnya. Baik. Tiap hari banyak uangnya kalau di Jakarta kan banyak ini kita ke mau kemana aja nih, iya, kita ke Jakarta. Ke Jakarta. Mau ke Jakarta ke ini ke apa? Taman Indonesia. Kita ke Jakarta dulu kita. Iya, ke Jakarta mau main kemana aja nih, Mas? Indonesia aja. Taman Mini. Jauh nggak? Jauh nggak? Tahu. Iya, kita ke Jakarta. Ke Ancol. Ancol, mau ke Monas. Monas, ah ke Monas aja nggak apa-apa. Monas. Iya, oh, ke kota tua. Ya, cuaca mana jauh nggak? Deket. Iya, Jakarta aja. Iya. Bogor jauh ke Bogor, Bogor. Bogor deket dari Jakarta cuma 2 jam. 2 jam ya. Pakai apa? Pakai bis ya? Pakai bis. Nah, ini Jakarta mana punaan nih? Jakarta Barat. Jakarta Barat ya. Iya. Ya, ya. Pesing, pesing. Pesing ya, ya. Pakai apa sana teh? Hah? Kita turun di sini ya. Kita turun di Gambir. Gambir ya, ya, ya. Oke, oke. Terus kita sana naik busway nanti. Busway, ya, ya, ya. Siap, siap, siap. Kalau di Bandung mah Damri. Damri ya di Bandung. Ya, kita ke Jakarta ya. Siap, iya. Tahu ya saya. Bapak saya udah sama ngomong si Andi. Saya kita ke Jakarta dulu main. Siap, Bang Tek lah udah lancar bahasa ya, Jakartanya. Jakarta, siap, siap. Mantap. Udah ngomong ke si Mama, Mama Andi kata Mel saya ke Jakarta. Iya. Main. Mau main. Iya, ke Jakarta gitu. Mau Indonesia Indah. Healing ya, Bang Tek. Ya, buat puasa ya. Jakarta. Pokoknya mah udah nggak ragu lah, Bang. Mama, kita kasih oleh-oleh. Jakarta, Jakarta menuju Jakarta ya. Nggak ragu ngomong bahasa Jakartanya. Ada Jakarta banyak Jakarta, Jakarta Jakarta, Bandung Bandung beda. Iya. Iya. Mantap bahasa Jakartanya, Matek. Bagus ya. Bagus. Belajar di mana, Matek? Dulu saya pernah ke Jakarta dulu. Oh, iya. Belajar bahasa Jakarta. Pernah ke Jakarta dulu saya. Pernah? Anak buah saya kan di Jakarta. Tahun berapa ke sana? Dulu pernah ke Jakarta ke si Usep. Tahun berapa, udah lama? Masih bang kata telepon eta si non si urang di Jakarta, non di Jakarta aya dulur saudara. Oh, ada saudara. Aya di Jakarta si ini si Usep, si Usep. Si Usep. Bisa mampir atuh. Iya. Oh, ini kan siap. kurang. Ayo. Ayo ke Jakarta. Di jalan. Iya. Kan jauh orangnya. Made, moal hariwang ayeuna mah bahasa Jakartana lancar. Pasih, pasih. Iya. Lancar. Pasih eta. Lancar. Lu gua-gua. Lo gua-gua anjing. Lancar lah, mantap. Anjing. Mantep, Matek, mantep. Mantep. Lah sama baju siapa sih urang euy? Ah, dua we. Mau bakal mau Bandung ya anjing. Mau bakal cai. Tapi Matek di Jakarta mah panas. Bodoh anjing kayak ulin. Kuat mah. Ah, bae bari ulin itu ah. Baiknya. Hah? Aslina panas. Jakarta mah panas. Jawa ke Jawa ke Jawa ke Jawa. Jawa lebih parah. Tuh ke mana tuh? Di imah we. Anjing kesal anjing buat puasa. Percuma tuh diajar bahasa Nah, Jakarta. Jakarta. Jakarta ulin sekedar. Ulin unggul. Panas bae. Bae, ulin unggul. Sampai aja sampai. Engke hideung atuh. Bodoh baliknya. Orang ulin unggul kita jalan-jalan. Arek pakai kereta api cepat. Heeh. Tah aya nu budak urang arek. Saha? Kereta api cepat. Indonesia. Pakai baterai. Ulin unggul we kan itu mah Jakarta mah ulin unggul. Tapi kade karek nepi Jakarta teu kuat panas mah teh. Wah, bodoh mandi itu di mana mandi? Nya mandi mah di imah tuh. Di imah saha? Di imah mitoha. Ah, siap. Apa ya? Apa beta maneh? Heeh. Masuk fotokeun jeung ngacak-ngacrak. Dari Jakarta, dari Bandung gua. Panas. Oh iya iya. Gua panas. Gua panas nih anjir. Gua hitam anjing. Malam pulang lagi ah. Rip, bocah teh ke Sandi. Heeh, ke geus ngomong ke Sandi. Kata meh urang ke Jakarta heula. Siap. Kayak geus di Jakarta foto-foto sing lupa. Oh iya iya siap siap ya. Kirimkeun ke Mang Andi. Heeh. Iraha ke Jakarta. Kayak buat puasa sih kamu. Tah, engke lamun Maatek geus balik di Jakarta, ulah bahasa Sunda ngomongna, bahasa Jakarta we di dieu ge. Di Bandung oge. Wah, cenah orang Jakarta cenah. Bahasana terus. Bahasana manjang. Gua ya. Jakarta mah resep tadi. Ini kamu Indonesia ini banyak bagus-bagus jago banget nih. Anjing edan. Persija tuh. Persija. Persija geus di Jakarta mah nya. Persija. Nanti anu tamu Indonesia kaluhur. Lah kata subuh ya. Kita ke aja, kita ke Jakarta subuh aja dari sini. Pakai kereta api dari Bandung aja, pengen tahu bendera Persibnya. Ulah, mate kan Persija nya. Kita apa majikan mau baju seeutik, urang baju seeutik. Pakai baju kocek-kocek mau dua we, bisi gitu rendang. Mau dua. Di ditu mah pasti panas, pasti ngesangan wae. Ah, bae bae. Pakai celana kojo. Baik. Jangan lupa oleh-olehnya Mang Atek. Oh iya, siap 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 aja. Jakarta oleh-olehnya naon? Jakarta baca kaca gitu loh. Oleh-olehnya apa? Hah? Jakarta oleh-olehnya apa? Kayak ucing saja. Ciri khasnya apa gitu? Oh, itu apa? Bere we kerak telur ya. Saja. Betawi atau bere we mah ade mah. Mau jual berapa itu? Eta mah ade kan hayang oleh-oleh. Kan di ditu Mang Atek mawa ondel-ondel kan. Ondel-ondel Jakarta ya. Bawa bere ondel-ondel. Kan Mang Atek cek ondel-ondel. Langsung naon? Mang Atek cek ondel-ondel. Oh iya lah ondel. Bere hiji ewang ondel-ondel. Jakarta ondelnya apa Jakarta itu? Ondol. Ondol, ondol, ondol. Jakarta mah jak dodol ya, Jakarta. Kan ieu bahasa Jakartana lancar ya. Cing nyanyi ondel-ondel heula. Ondel, anak Jakarta. Ondel-ondel, orang Jakarta. Nah, gitu lah. Bener bisaan euy. Hebat. Ondel-ondel teh dari Jakarta bukan dari Bandung, enggak ada. Dari Jakarta, dari Bandung enggak ada. Gitu lah. Bandung enggak ada. Enggak ada di Bandung mah. Aya di tukang gorengan loba. Oh, goblok, oh iya. Itu mah ciri khas Jakarta. Iya, dari Jakarta. Jakarta banyak banyak ini duitnya Jakarta. Rame. Saya pengen tahu ini tamu Indonesia indah. Mang Atek. Ancol. Mang Atek. Tong ka ditu. Naon goblok? Mungkin bisa dijadi sangka doger monyet. Goblok anjing. Pengen tahu gue Jakarta gitu lah. Foto-foto ya gitu, foto-foto Jakarta mah yang dipoto-foto. Gitu. Ayo urang ke Jakarta. Naik naon? Dia tuh jalan Jakarta dinya. Ya kacang Bandung goblok. Parah Mang Atek. Wah, pernah sekali ke Jakarta teh was wae kan Jakarta budakna. Ongkosnya Awewe? nah. Di Jakarta belah mana ya tempi. Naon teh? Eh urang maca alamat ke si mama aya. Heeh. Dulur aing si tempi. Eh, sekaliannya mampir kali itu. Nya mampir. So, urang ge aya dulur di itu urang Jakarta si tempi. Adanya Mang Atek. Eh cek urang. Masalahnya di aku moal ge ka ditu. Eh dulur saya ada kuasa Kada bisi teh di aku. Saha? Ya saha cenah. Pakai sekali itu teh rek ka imah dulu. Saya teh di sana teh Jakarta teh ada saudara Tempi anak Bandung. Si Ah. Nopi, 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 Nopi. Iya. Ke mana mun ka ditu teh.